Wah, kacau anjing. Kakara datang. Hei. Ari sia kumaha? Naon? Naon? Apan sia jeung aing teh sakosan. Aing jeung maneh teh sakontrakan. Kabina-bina teuing sateh aing ini sosoranganan kabina-bina teuing naon maksudna sia teh? Ditalangas. Kabina-bina teuing buah edan. Dengekeun ku sianya dengekeun. Apan maneh jeung aing teh ieu paduduaan teh ieu sapapait sama manis. Sabagja sacilaka der sia ini sorangan-sorangan. Kabina-bina teuing leuheung lamun kamar teh dikunci goblok sia teh. Kabina-bina teuing dikunci aing di jero kakunci ku sia. Kuncina digubung ku sia mangkaning kamar 2 ka 3. Aing hayang ngising bejak mangga ku sia atuh sia teh. Kabayang ku sia aing guling kasahan. Di jero hayang ngisingan kabeneran aya topi maneh. Topi sia ku aing jadi WC goblok. Kabina-bina teuing. Aduh, saya teh diisingan eta teh ti Perancis. Paduli teuing goblok rek ti Perancis rek ti mana daripada sok aing dina kasur. Kabina-bina teuing sia aing kaluar sia kana janela kana ieu kana suhunan. Aing naik kana kenteng disangka bangsat aing. Kabina-bina teuing naon ari sia? Goblok sia teh. Geus hampura. Lain hampura, pingkeun dengekeun ku sia. Lamun sia rek init-initan kunci teh teuneun. Dina pot. Apaan potna ge di luar? Heueuh. Tong dina pot sia potna di luar. Atuh hase keneh aing belagung sia teh. Sorkeun hanapeun pan. Kabina-bina kana kolongkeun kayaknya kana kolongkeun ku sia teh pancorkeun. Kabina-bina mah aing bisa muka teh jero. Cungur sia teh. Bina-bina teuing buah edan. Tampol. Bina-bina teuing tanggurak sia naon. Diuat ieu sia ku aing. Geus hampura. Heuh, teh ku aing dihampura da aing geus ngamaklum kan ulah sakali-kali deui. Da aing teh nyeri hate, bayangkeun ku sia aing di dinya gelisah. Aing di dinya teh uling kasahan sia teh sok kabayang hayang ngising eueuh naon-naon. Galau aing teh sia teh. Hampura. Ku aing dihampura aing nyaho. Ngan sia tong sakali-kali deui. Kalakuan model kitu teh cungur sia teh. Kabina-bina teuing hayang dibasok ka ku aing naon sia teh. Gas. Lain geus goblok dengekeun ku sia, da can angos ieu teh. Tong kaleuweuhi. Kabina-bina teuing sia teh kaleuweuhi. Kabina-bina teuing angkoja aing teh rek sapapait sama manis sabagja sacilaka dusta maneh teh ka aing teh. Kabina-bina teuing dusta sia teh ka aing teh. Dengekeun sia teh wa dengekeun ari wa. Ka aing teh kaos ka wa tere. Geus. Heeh, eta ge geus. Kan amat ulah sakali-kali deui. Da aing teh lieur di jero teh lieur. Pikir ku sia. Jeung eungap jeung naon sia teh. Eueuh AC. Kabayang bareng ku sia. Dengekeun jeung eueuh janela sia teh pantog ge eueuh. Aing ngunci ku naon? Pikir ku sia. Kabina-bina teuing da aing keur ngamak cungur sia teh naon. Emangna aing rek sieun ku sia naon? Gas. Eta ge geus urang ge nyaho. Geus urang ge ngesadar urang ge kana kasalahan maneh. Kitu kan pingkeun. Pingkeun montong kitu deui da aing teh boga perasaan. Kabina-bina teuing hayang dipedaos sabiwir teh ku aing naon? Keun bae hampura. Heeh, teh gede hampura ku aing. Cik atuh ngararomong meni jara rempe ieu teh. Si anjing. Aduh, hayang ngabome ka sia aing. Majar teh jempe cenah teu ngomong saking gandengna. Nah, atuh nu budak digugubung. Lain digugubuk milu sorangan. Ngongkos. Dengekeun geus lah tong neangan rupa-rupa alasan lah makaro kada budak urusan aing yang maneh can beres. Mina-mina. Heeh, hampura. Heeh, teh gede hampura ku aing. Kan amat ulah sakali-kali deui da aing teh lieur. Heeh, gas. Jeung eta sia ngomong teh beli kitu-kitu sia teh. Gitu-gitu naon? Eta ngomong ngalagam gitu. Heuh, da aing mah kieu. Teu baheula ge kieu aing mah ngomongna teu robah-robah. Lohong aing mah ngomongna kieu bapak aing mah dengekeun ku sia ngomongna dangdut bapak aing mah. Aing mah kieu lohong. Aing mah kapanasaran lamun sia nyelokan hayam kumaha? Teu sarua emang teh batur. Kumaha? Maksudna kumaha naon? Hanya mau nyelokan hayam?
Kamana nya hayam kuring? Arewa. Kur titit. Eta teh hayam teh nyampurkeun. Lain nyampurkeun teh hayam teh kadon ngararising wa ari uwa. Heeh. Gas. Hah, ulah sekali-kali dewa nya. Heeh. Omat. Heeh. Lain naon jangar ka aingna wa. Heeh. Lain naon leheng wa mangke nanti urang ayeuna sadar kena kumaha lamun ke urang teu sadar. Dar wa di basoka. Pan paeh meureunnan. Da basoka teh gede mun paeh jeung manehna. Heuh eta nu dikasieun ku aing teh. Sia di basoka aing milu paeh. Gas. Gini kayak Gusti. Sugan teh teh aya Gusti di dieu teh. Hapunten Gusti abdi teh tadi nyarios. Oh, teu naon. Samohon eta aya pikeun sanaon Gus? Sia teh naon? Naon? Eta bi nyebut Gus. Apaan Gusti ngaranna? Manya aing kudu nyebut Maman sia teh. Pan Gusti. Nya Gus? Ya teu naon. Tuh Gusti teh ngamak ai sia ngamak. Naon sia teh? Hayang kapuji ka aing naon? Sakit irung gede teh sia goblok sia teh. Yang irung tak ka aing hos we sia teh. Tampo punuk aing ku sia jadi baseuh tah gara-gara sia liang irung sia gede teuing tah. Goblok sia teh liang irung teh hamur oksigen sia teh. Gebos sia kana punuk aing. Da sia mah dengekeun, sia mah lamun dina beus AC sia we dihareup kieu sorangan. Kabeh tiis. Gelebuk sia tah. Atawa meulem sate teh kudu ku hihin ku irung ini kitu-kitu. Asak Henteu leho loba. Aya sate pinuh ku korong. Geuleuh sia teh. Bae da keur sia lain keur aing. Meni mumul eleh sia ngomong. Yang debatan eleh omong aing melawe hade ngajual imah. Aing ngontrak wae. Montong di beja-beja. Montong beja-beja ngontrak sia teh. Bejakeun nu aing gitu. Ngan mayar kan bogana. Heeh. Kieu. Nah jo kieu we. Pangna dikumpulkeun teh aya perlu. Nya ya perlu. Karnaon apa perlu dikumpulkeun? Urang teh nu gelo ninggal lain naon dikumpulkeun aya nu perlu ngariung ya wungkul. Dan nu ngariung lagi opatan pan aya nu gaples teh aya perlu. Aya urang ngariung teh puguh do ngariung we. Silih huleng pari silih perong. Puguh aya judulna. Ya pasti. Naon judulna nu rame atuh. Kaula tembangul utusan ratu ngemban amanat raja nyata pikeun init ka sawarga meniloka. Kasawarga. Si anjing kaget beneran. Aduh. Narikan sorana narikan di keluhur. Kasawarga bade naon kasawarga? Nyaeta rek ngalamar widadari ngaranna Dewi Supraba sabab raja urang Prabu Nagapersona katarik ka pati-pati ka bentang asmaragama nyata ku eta Dewi Supraba. Rek dilamar. Uluh geuning. Dilamarnya. Heeh. Kumaha lamun teu dibikeun? Jeung gebog teh das-das teuing belah dia aduh. Aduh, aing mah capek kana jepkeun nagala. Wayahna perjuangan dina seni. Lain urusan perjuangan dina seni mun urang mah catrik teu tengeulan heula mah hipu. Heeh. Udah mun ditengeulan teh kudu aya masalah heula meureun. Masalah teh gebog. Banyak jeung nengeulan gebog ti teu bangsat. Tong ngabodor teh nyari sia teh. Nu nyari mah iwat teh aing. Awah deui jelema di dunya iwan nu nyari mah iwat teh aing mah tong ngabodor. Ya Gus? Nya. Tah. Di mana eta Dewi Supraba teh dibikeun? Sawarga maneloka urang acak-acak awut-awut ku sararea. Iya, beres Gusti. Urang genti dewa urang sararea. Ya, beres lah. Aing hayang jadi dewa teh baheula ge lah. Dewa naon setan? Dewa naon? Aing mah hayang dewa urusan teu angeus-angeus aing mah. Heeh, aing hayang di dewa lah resep aing mah. Hayang jadi dewa urusan kewanitaan aing mah. Lain ti baheula cita-cita teh sia teh yang jadi bidan. Kita cita-cita teh yang jadi bidan kan terlaksana. Duh. Nah, Nah, niatna goreng.
Lu teh hamil jadi pariksa ku aing. Lu teh hamil oge dikoreh we ieu teh. Ah, ibu hamil cenah. Henteu cenah cicing urang teh moal. Cunihin si eta malah. Paingan teh dijabah jadi bidan dah kitu sia mah. Ya bidan teh disumpah rek lalaki rek awewe. Oh, da aing disumpah da normal aing teh itu. Nambareng keur mariksa teh ngageter aing teh. Geus. Gusti pada diperiksa ku abdi. Ambilin saku aing. Wayahna ini sare urang kasawarga maliloka. Saya emang Ayo ini.